Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, wasta abdi Tiara Arnelita ti kelas 10D. Abdi hoyong maca sajak Pupunden Ati karya Eti Roseti Sutisna. Pupunden Ati karya Eti Roseti Sutisna. Titis asih nyilirik nyiram ati nu ku ngelip. Basa hiji mutiara gumlar dina dada jeung buana. Lebah dinya sumarambah cikadeudeung tur karumasa. Nu natrat timumunggang kodrat. Simpai heman, simpai nu goa ti mana cundukna. Kiwari ngagarajak tua teu kangen. Bandung, Maret 1989.